Lebaran teh. Keur mancing di ditu. Mancing. Oh. Dokter yuk, jangan yuk. Ada, ayo. Sial urang kamari dijebur ke sawah. Kusaha? Eta ku budak. Oh iya. Urang gawean tuyul, urang dijebur ke sawah. Bodo amat ya. Urang jengkel keneh ka nyana. Oh. Jalan yuk, ayo. Ayo, jalan yuk. Ayo. Hei, Ron. Hei, naon, Truk? Masih keur naon di dieu? Mancing lah. Ane ngomong ke sia. Naon? Sia kamari kudu lu boja bae. Atuh Truk aing kumaha tuh aing pensiun ke budak. Atuh pensiun teh atuh aing dijeburkeun ke sawah. Aing cuma eueuh kabur. Aja lah, kos itu mah geus udah dipermasalahkeun. Ulah lah. Atuh aing jengkel teh ka budak. Aja sih rek nanya selain ka dieu. Selain di mah bete usaha. Atuh sia jelema goreng punya buku batur di mah gede na ge. Telengos mereka aing jore. Atuh dulu ke sia atuh jari kumaha? Si Roy kok sih kos melon. Atuh aing kamari ku budak ditipu aing ngan tuyul aing dibotakan ku budak. Bagus, bagus, itu bagus. Emang sia beungeut beungeut piledekeun ieu. Laju sia mancing naon eta? Lah biasa aing mancing mah aing mancing lok emas. Eh, Ron, Ron, di pokoron. Tarikeun, tarik, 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 tarik. Menang yuk yuk, aing ceklan-ceklan. Hei, Lin, panglaris kru. Oh, siap membuat rezeki ya kru ya. Coba aing tapi mah laukna betik doang namanya kru. Masya Allah. Aja lah heuh. Rusak betik mah. Cekel be lah kalau babacot. Ini nang loba seren ye. Loba ayang sih ya. Ayang ieu aing. Aing jeung ngaliwat penting dah aing. Mantap, beuki sia. Beuki ji. Tapi neuk dipais heula sia. Kan dipais. Atuh lah, biar ku aing tulang lah. Ieu mun aya pantun ieu. Naon? Ikan betok sekontainer. Ah, terus. Montok bener. Hei, bisa sia krunya. Woi, balik yuk geus burit yuk. Geusan ieu, senyusulan jadi. Oh, budak gitu arewa. Geus bakal itu, kudu aing bersempat jeung. Aing aing balik heula nya. Ah, balok itu. Aing jeung mangkawan tadi ditu. Balik itu. Aing baliknya. Ah, aing balik ya. Eh, jadi lauknya ku aing di jaga tadi kan beunang-beunang. Eh, kemah. Sedap goblok bener ya. Tadi aing ngajagaan bae di ditu pada beunang. Ih. Oh. Buset, datang karoek. Aduh aing. Sialan. Hei. Hah? Aing keur naon? Aing keur ngajagaan lauk teh tadi tadi beunang-beunang. Di rumahnya. Lauk atuh mah beunang. Ampunan itu. Aduh, sih ngajagaan lauk naon? Iya tadi becik. Moal beunang. Jasa. Aing bubuana wo. Hah? Aing bubuana wo. Iya bubuna. Astaga. Emang kumaha gitu? Yang penting banyak beunang, emang penting. Oh, Batur mah bobo. Bobo, bobo. Pan gede Tah tunda di dinya bubuna, karena ku tangguhan di luhur, lain sia ngajagaan di dinya. Aku mah atuh mau pancing tuh. Mancing. Pan aing teh nyaho. Eh, cuma senggalan aja tancap lah. Nah, itu lah. Sir kilo moal. Ka mana aing urang? Main bola. Heuh, itu tadi di ditu sarang gua di lapangan. Aing 5 jam di ditu menang-menang. Aing mah tadi mancing menang. Edan ge lah. Aing menang sia. Menang lah. Di mana? Ah, itu lah yang penting ngaliwat. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Wah, rindu. Ai, Reseng boga batur kos ieu lah. Ai genep bae kos. Ayo nungguan ieu pik, bareng moal. Sia sia. Sia nanaon aing mah. Sia aing kunaon, sia aing ngeri tante. Emang. Aing tolol. Sia diri. Aing sih kamarana, kamarana. Ayo, mana? Lapangan lah, masa di mana aing? Budak lewat. Ayo tadi budak ke lapangan yuk. Woi, woi, siapa lah main bola itu bisa. Diajaran, diajaran. Alasan. Ayo, ayo, ayo. Di mana ieu budak cenah anu main bola ngadu. Aduh nya. Budak unggul nya anu main Oh. Mana nya nak? Oh, di tadi can datang-datang. Oh, gal kecil aing kemari aing jahit lah punya anak. Si Enen meureun. Aduh si Anom. Terus si Enen meureun. Budak. Datang-datang. Terus tangguhan we kedeung. Kedeung 10 menit di tangguhan teu datang. Urang tangkeun lah kayak mana lah. Jailan dewek ya. Jailan. Kedeung urang menang teh nya ke salahnya anak eleh. Buka baju. Kan urang main bener nya. Siap, siap, siap. Waduh. Ayo, ayo, siapa lagi bisa? Hehe. Siapa aing tujuan bae aing syukur reke hede. Nah, budak nom. Weh, kepal. Saya main bola, Wal. Ayo, ayo. Paring. Asli ayo. Sabarahan? Opatan. Opatan lah. Sabarahan? Kuy kuy. Truk. Opatan. Opatan. Lima. Pasieun kami mah lima pasieun ayo. Kuy aing tuh bisa lah ren sia bae opatan aing pas opatan men pas. Ih, ulah kitu, Kruk. Itu mah gede, itu gede ulawan. Oke saja lah aing duluan lah. Aing bisa bisanya. Sieun sia. Lain sieun aing Woi, bisa. gila mana budak geus kieu. Tapi Ai, kadang lamun eleh buka baju. Heeh. Siap. Setuju, Kruk? Setuju, awas. Ayo. Ngalah ngajak bae ka kalian. Aing dulu opatan nya. Ayo aing mah ieu lah. Nam, simpelan lah. Ayo geura. Ai, eta sih. Depan bola apa lain? Main lah. Eh, Teu bisa mau ke sini. atuh ieu mah ulah. Tunda, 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 tunda. Ih, yo. Ayo. Nah, Menang kami nya. Kami mana? Kami milih bola bae. Awas kami capa. Siapa belah mana? Siapa belah itu? Oke, siapa yang belah nya? Oke. Bro. Si mau baca panjang. Ajen, bebas sih mah. Berani adu. Anjirnya. Om, nggak tenang no, masih penuh. Budak sih ngajak main bola, aing teu bisa main bola, aing labuh belin. Udah, balon. Sakit kiper ya, aing teu bisa lah. Ai, aing mah. Tok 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 tok. Sama teuing nek asup henteu aing bisa henteu aing mah. Aing sama teuing nya, bak eta urusan banget aing mah. Ieu peng deui sama teuing. Asup henteu bola. Lah, bro teuing. Aing perlu mah atuh atos asup. Woi, Kruk, bener tuh jangan Kruk, jangan salah. Bodo amat lah asup henteu. Ho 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 ho. Woi. Sia. Asup libero, asup deui. Duh, kumaha ieu? Aduh, aing siapa ya kiper gantian ya lah. Duh, aing pusing Ron. Coba geus ya, geus ya. Kiper aing mau lah. Ron. Coba lah. Gol. Woi, jaga tuh Kruk, bener. Ih, aing teu bisa Ron, siapa gantian ya? Topik, topik gantian. Aing. Otaknya itu lagi. Mulai rek bae. Woi, cari balik mal, neng aja. Siapa dak mayokan aing bae kamari mah aing pusing ya. Dirakeun ka sawah, aing hulu aing botak pusing. Sabar. Ledek bae. Woi, kurang geus eleh jalah main bola. Lain itu tadi emang kawan tenggorokeun pik. Emang burit cenah tang haji. Aing saya baiklah, baiklah, baiklah. Aing bisa, aing bisa dipayokan bae. Ayo. Ngaji, ngaji. Lah. Bye.